Ukuran caina teteh sakumaha nuju ngagigihan cenah saurna teh. Upami abi mah nya ngadamelna teh caina teh sok benten-benten da kumaha ketan-ketanna. Aya kan ketan teh aya nu sae, aya anu kirang gitulah kana didamelkeun ranginangna teh benten. Anu teu anu kirang sae teh nyaeta geuningan sok aya campur siga semu cere-cerean gitu ketanna teh nya. Tah upami anu sae mah abi mah anu engal keneh si ketanna teh caina nuju ngagigihanna teh satengah cangkir ge cekap sae pas sakitu teh nya abi mah. Teras upami anu ketanna campur mah geuningan nya campur sareng cere cenah. Tah eta mah caina teh sacangkir rada seueuran soalna eta mah aya siga ketanna teh aya siga campur beas-beasan geuninganan kitu henteu ketan full teu ketan sadaya kitu nya. Tah kitu abi mah sok ngadamelna caina teh sakitu nya. Upami anu ketanna sae anu enggal keneh caina teh satengah cangkir saleter teh. Teras upami anu tos rada heubeul anu campur kitu ketanna caina teh sacangkir. Mudah-mudahan ngabantos kana pertarosan nu eta. Tos lah sakitu, bye.